Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillahilladzi anjalal Qur'an hudalil mutaqin hudalil nasi wal bayinati minal huda wal furqan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung irodat Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku takdir Allah urang sadaya tiasa kumpul dina ieu tempat. Sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulungna wirihing satiap manusia hirup sadar. Tungkul tempat nakaluruputan, tangah tempat nakalelepatan, sakapeung janji ayeuna sok poho dina poe isukan. Lamun lain pitulung Allah Rabbul Alamin urang sakabeh bisa jadi kagolongkeun jalma anu cilaka. Pun lanceuk salaku kades anu kusimkuring dipihormat doakeun ku urang sadayana sing amanah oge sing panjang yuswa. Amin. Malah mandar dina ngolah sagara ieu pamarentahan sing aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Maha jeung ustad nu panggeulana didoakeun teh kades sabab kuring sadar jadi kades teh lain enteng tapi bangga. Dia oge cikeneh di jero cenah KTP gitu. Teuing merendek bansos. Tapi ari ka abdi mah henteu da warga teh sugan cek ustad ieu KTP henteu. Da kenaon keur urang. Bapak-bapak, mewah ibu sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ari ngaran-ngaran manusia dijieun ku Allah Rabbul Alamin kalayan boga tujuan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kesamata-mata kami Allah nyiptakeun jin jeung manusia lamun lain keur ibadah. Gamaran lalakon ibadah ku Allah bisa ditolak lamun ngabogaan tilu rupa. Bapak sholat, bapak zakat, bapak saum, bapak ibadah haji ku Allah teh ditolak lamun tilu rupa dosa perkara nu dilakukeun kurang. Kahiji, Allah nolak sholatna, Allah nolak saumna, Allah nolak ibadahna sepanjang anak goreng patut ka indung bapana. Kedua, Allah nolak sholat, saum, jeung ibadah lainna sepanjang pamajikan goreng patut ka salakina. Katilu, Allah nolak ibadahna sepanjang tatangga goreng patut jeung tatanggana. Nah ieu teh ceramah ieu teh beurang. Mata mun kira-kira ibu mata kasih geng melihat dari Bali. Hujan, hujan lagi. Allah nolak ibadahna sepanjang anak goreng patut kainung ujung bapan. Nyerina ibu ngalahirkan malah mandar nepi ka mureleng. Lu atleet kesa ngoprot ngajarak jelang. Lungse capek rikuh tunuh ditahan melaan ngaran anak. Merosot ke alam dunia, goyang getih, raga hampir babisa jeung nyawa, maut pingaran lelana. Melaan saha eta ibu gigituan, melaan anak. Nyeri eta ngalahirkeun, kaliwat saking nyeri lagi. Tapi aneh na nungaran ibu-ibu, ongkoh nyeri, lamun ditanya, seberiji boga budak lima, berarti ongkoh nyeri, tapi naha boga budak lima. Berarti nyeri na ngawadul gede. Ngan ayah nu lebih nyeri, tibatan ngalahirkeun eta budak. Naon nu nyeri na nalika budak geus gede wani hohoa sesentak sungar sengor popolotot kanu jadi inung jeung bapa nyeri na ngalahirkeun bisa ditahan tapi nyeri na hate nu ngaran kolot cantang tu bisa ditahan.
ngecelak wes nyerucut cai panon da urang teh kadang-kadang ku anak teh keung pamugeus jembrong sok keung jiga teun batur geuninganan digenggerekeun ku kolot nepi ka wani mah digenggerekeun ku kolot nepi ka wani ngajual barang kolot nu aya di imah saking ku keungna urang teh ukur bisa nyerucut cai panonna tah dina curucut cai panon eta sabenerna geus nganggeuskeun hirup budak di alam dunia. Gening eta budak hirup keneh, hirup ngan sakapeung hirup lagi jika lupai rezeki bakal hese boga milik moal katereuh boga harta moal kabawa kunaon sabab aya kolot anu jadi hate kakoreh kakoyet hate na kulalakon prilaku ngaran anak Bandungan ku ibu Salabah ngaran-ngaran Salabah teh jelema pinter jelema cerdas beh dituna jelema ahli ibadah dibandingkan jeung urang mah jauh. Salabah teh salatna tepat waktu, tahajudna mineng maca Quran lagi hade. Tapi naha ku Allah disiksa nepi ka sakarat 3 taun dililakeun. Ternyata dosana hiji nyatana kanungaran ilmu. Dosa Salabah teh nalika datang Idul Fitri nyadiakeun baju anu warna hideung hiji, warna koneng hiji. Warna koneng warna nu ti karesep dina jaman harita, warna hideung warna nu ti karesep di jaman harita. Ternyata nu koneng teh lain keur indungna tapi keur pamajikanana, sedangkeun nu hideung dibikeun keur indungna. Nyeri mah teh indung, naha make jeung nyeri? Nah, ari pamajikan Salabah dibere nu alus, sedangkeun kuring salaku indungna bet anu goreng, tah nyerina di dinya, Pak, nepi ka Salabah disiksa ku Allah Rabbul Alamin sakarat diheubeul. Poin kedua dosana Salabah. Nalikanya diakeun kadaharan dina meja dituang ku indungna. Salabah datang pok nyerita, "Ma, sabenerna eta tuangan teh lain keur emma, tapi bojo abdi keur ngiram mangkaning eta teh meunang pesta sendirina." Mangkaning ieu kadaharan teh geus dituang, geus digayem, deuk diasupkeun kana patuangan, akhirna sieun ongkeh, deuk diongkehkeun, akhirna sieun geuleuh. Nu akhirna nu ngaran kolot kapaksa nelegna kalayan neleg pinuh ku panyakit. Dua. Leuhung Salabah tahajud osok, duha osok, maca Quran osok, salat tepat waktu, nu paling paul mah urang. Tahajud mumuh, duha teu kakolot ge barang bere tarang. Berarti urang mah jigana anak incuna Salabah. Salabah mah aya meuning, tahajudna unggal peuting, duha nu unggal poe. Dosana kana jadi kolot masih kena aya anelan tina ibadah nu lainna tapi hakikatna geuning Allah mah teu kitu kami nolak salatna zakatna saumna jeung ibadah hajina sapanjang anak goreng patut ka indung jeung bapana ayeuna ibu pan ieu teh ibu teh geus kolot ngan hampura lamun ku kuring disebut jelema bedegong ieu teh nu hadir pangajian sakabeh ge bare bedegong kasuk meureun Pak Kades. Bapak kuring dengan napi lain kan kasuk diri kuring. Kalau bah mana bedegong urang sawang waktu ka tukang ibu teh pernah ngalaman umur 5 tahun, 6 tahun, 7 tahun. Saha ibu keur umur 6 tahun pan eta teh hiji budak anu dititah ku kolot teh rada hese lamun dititah, bener? Lamun indung hayang init-initan budak jebleh hayang milu ku indung dibawa pika paureun. Ari teh dibawa kolot hariwa. Urang tepan pernah ngalaman posisi kitu. Nyai pangbejetan keun sirah kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Ah, sok sing jalu juga. Nyai pangbejetan keun sirah kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Hoream. Sok sing jalu juga. Nyai pangbejetan keun suku asa carangkeul kumaha jawaban ibu harita ka kolot? Hoream sami. Ayeuna ibu geus kolot teu boga budak. Kolot urang geus teu geus suku Bandung urang kulumah ka turban teneh beureum titah budak urang nyai pangmecetankeun sirah kumaha jawaban budak ibu ayeuna hoream ah lebo asok eta salaki naon sabab geuning nu ngaran kahirupan teh kitu Allah teh nyeun hisaban lain sakadar akhirat tapi Allah nyeun hisaban di alam dunia kene terutama dosa kana jadi indung dosa kana jadi bapak. Lalakon nu ngaran indung ngandung 8 bulan di lanang, 1 bulan ngeherang, 2 bulan gumidang, 3 bulan gumulung, 4 bulan nomang rupa, 5 bulan usi, 6 bulan mali, 7 bulan maju kolot, 8 bulan kolot, 8 bulan sang kecayak sang guru berang. Di jero peuteun 120 poe ditiupkeun jodoh pati bagja cilah.
bos Medi geus ditangtukeun pikadeseun dina tanggal-tanggal sakitu, dina jam-jam sakitu, dina waktu-waktu sakitu. Simkuri geus ditangtukeun ku Allah sagala rupana, hartana, milikna, rezekina, umurna. Matak jelema tong coba-coba lalajo kana takdir batur 10 jelema 10 takdirna, 10 jelema 10 adatna, 10 jelema 10 sifatna, matak moal aya anu sasifat anu sarua. Bener ya? Ayeuna ibu pan di imah, nah sasifat ieu salaki dah teu. Kadang-kadang ibu nu bawelna salaki nu kurang batokna, halus teh. Da lamun duanana bawel mah insyaallah langsung dikade teh, hawu dijejeg. Eh kitu mah pan. Ibu kadang-kadang nu bawelna salaki nu kurang batokna, berada meujeuh teh. Ning ibu aya nyarekan budak teh di watung trowelan, teu balik sakola teh. Saragam teh kuat, teuneun. Sepatu kuat laan, kaos kaki teuneun di tempatna. Nah imani budak saha, udara ngadang ngadulang layangan kumaha cek bapak, tong kitu benah budak. Maka hadirin kaum muslimin, doa nu paling hese ditolak ku Allah Rabbul Alamin adalah doa ilung, doa bapak. Maka kalau mau minta doa, tong kanu jauh-jauh teuing, da kudu mayar. Kata we ka kolot, ka inung, jeung ka bapa. Lamun jadi sabab, sabab nu ngaran inung mah inung nu nganung bapa nu ngayoga. Malahan ridallahu ridha walidain wasutullahi bisutil walidain. Ridho Allah gumantung ridona inung bapa, murka Allah gumantung murkana inung bapa. Mumpang meungpeung inung ibu aya keneh ayeuna. Pernah teu ibu ngarangkep angeun ka kolot? Pernah teu ibu nangkep ka kolot? Pernah mencetan kolot? Pernah nepungan kolot? Komubeh dituna nyuuh dina lahunan kolot. Nalika kolot keul aya nyuuh dina lahunan diusapan ditatap jeung diusap. Nalika boga masalah ku kolot dianggeuskeun. Nalika boga kabingung kolot tampil jadi bahan panganusan masalah nu jadi anakna tapi sadar nalika kolot geus eueuh ka mana urang deuk muntangna. Matak mumpang meumpeung kolot masih kena araya nu arayang sugemakeun ti ayeuna. Dalah-dalah urang sakabehna hadirin kaum muslimin salat teu jadi tanggalan. Tahajud teu jadi tanggalan, maca Quran teu jadi tanggalan. Nyurucut cai panu nangaran indung sakeclak cai mata murag kana pipina nyeri hate ku kalakuan anakna maka sakeclak cai mata dijadikeun cai umpal-umpalan nganterkeun budak kana lawang kahinaan. Matak tinggal balik kana pikir, tinggal bawa kana rasa, bua-bua hirup urang seuseutna ekonomi, bua-bua hirup urang teh kaitu salah kieu salah, kitu lain kieu lain, malah itu terjadi-jadi. Beli imah anu gede teu meunah dicicingan. Uga pemajikan galakna luar biasa. Lol anak bedagongna bebeakan. Nepi ka hirup teuneut paeh teu hos. Kade ingat-ingat bisi aya dosa jeung neraka ka inung bapa anu nepi ka pernah inung bapa ngecelak cai panonna. Hiji, sugana aya ku pengajian eta sadar-sadar ka kolot teu. Cayeuna sudah dengeri teh lah Ramadan. Eh budak teh ngariung limaan adi jeung lanceuk. Nah, da teu gede, bira 500.000 bebaskeun kana amplop. Anterkeun ka kolot. Cek lanjutna mah ieu mah ti abdi, cek si bungsu ieu ti abdi, cek nu panengah ieu ti abdi. Na kolot ka cik nampi gancang nambah henteu, kolot mah nanya na ieu maneh geus boga mage jeung barang bere ka kolot. Leres ba? Leres. Artina kolot mah teu butuh harta anak. Boga budak 5 2 juta setengah da teh ditempo atuh 2 juta setengah nah kalah ka nanya ibisi anak maneh henteu jajan bawa deui mah mah geus papak geus loba harta banarna. Kolot teu butuh ku harta anak tapi naha anak sakapeung kolot keur aya nepi ka geus minta warisanana. Tah taong tina dosa jeung dorakana. Nalika kolot keur aya bapa keur aya anak wani minta warisan tah hampura sarua jeung nyang sara kolot. Teu saeutik nu ngaran kolot sangsara ka kolotna keun cicing di imah bingung da imahna geus dika bungsukeun nyeun deui di sawah pan sawahna geus dibagikeun. Akhirna kolot bingung nut jiji panyicingan cicing dilanceuk era ku pamajikanana cicing dibungsu era oge ku pamajikanana nu akhirna kolot ingkah ti imahna nepi ka rido wani cicing dina imah anu butut padahal cek logika urang mah geus kolot mah kudu mah senang-senang lain mikiran beban anak. Malahan ieu nu hadir ka adi urang boga anak masih kena disareun ka kolot. Nah da kolot urang mah rido sumuhun kolot urang rido ngan aya Allah anu teu rido. Salah kina gawe, pamajikan na gawe, di mana budakna? Ibu berperan tuang, koceak, incu ngoceak, hayang kacai.
dituntun heula budak kacai eureun barang daharna kolot keur saha dosana keur babatok inung bapana sabil atuh dah ibu keur sare koceak budak ngadenge ceurik dipepene kunu jadi nininna kaganggu sarena jengkel hatena hampura dorakana ditumplekeun ka inung bapana batak lamun bisa keur nanahaon atuh kawin ai incul diseret-seret benar tah tuh tembus ibu kaciri jengkelna tuh secara tersadar urang teh iraha deuk mereka alusan iraha deuk mereka bahagiaan cing atuh urang geus rumah tangga mah tong sok ngarepotkeun ngaran kolong dalah-dalah lalakon hirup manusia keur leutik ngajengkelkeun isen gede ngeselkeun dalah-dalah geus kolot ge jujur pak sok gampang poho kanu jadi kolot lantaran kahalangan kanyaah kunu jadi pamajikan matak lamun salaki ibu aya inget kaingetan ka kolot tanya ngaran kade kitu maneh encan nepungan kolot maneh kitu tah awewe soleh mah beda jeung awewe nu kurang soleh cik lalaki teh urang mah isuk deka inung jeung ka bapa deuk naon mere duit jukan tawang molor sakalian di ditu jeung inung balik pan mana teh sidik jeung urang geus kawin tah ieu teh kurang soleh awewe kitu naon sababna sabab salaki lalaki ngaranna boga surga di mana surgana di inungna sedangkeun ibu boga surga di saha surga ibu di salakina surga ibu teh aya di salaki ngan salaki mah boga surga di inungna matak lamun lalaki urang hayang bereng-bereng ka kolot dorong ku ibu ngaran surga teh babarengan coba ku ibu halangan lalaki keung ku pamajikan akhirna duitna 1 juta simpen dina jero kaos kaki 300 nu 700 simpen di cai nu akhirna teh pan berita datang beak nu 700 nu 300 nyangsang dina saos kaki nahan teu terbuka lantaran lalaki keung lamun barang bere ka kolot pamajikan nagara bab ieu ceramah keuna pisan kana hate ada abdi geus dina kiceupna kaciri pasti sama hijit dua hadirin kaum muslim Allah nolak sholatna Allah nolak tahajudna Allah nolak ibadahna sepanjang pamajikan kering batut kasalakina tapi malah pun kuat pek tuluikeun kira-kira tekuat mengacung harik balik habis itu kuat sebab guring dek nerangkan pamajikan kasalaki nolak tahajudna nolak sholatna nolak segala bentuk ibadahna sepanjang pamajikan goreng patut kasalakina naha sabab nu ngaran laki teh bungbeng ka ditu jeung ka dieu init-initan bitu we ban motor da teu pernah nelpon pamajikan sugan mah akang ban bitu ban henteu nama ke jeung henteu embung kasusah dikanyahokeun kunu jadi pamajikan sok tanya bapa macul gede ka kade gede bari jero osok bebeja tara dibungkus harita keneh naha mung kapangih ku pamajikan ngaragangan perasaan pamajikan ulah nepi ka pamajikan runtag hatena lantaran mikiran salakina ya tak bapak mah jujur usaha ti hotat ka itu ka dieu ukurnya sa samet udud ngabedug 35.000 nyesakeun 5.000 dibikeun ka pamajikan 30 dan edas pamajikan gering sok tara narima beng mehi kananang padahal mah salaki mah 5.000 nu disakuan teh tah ieu tah tipe ieu tah lamun dibere rada gede kakara dikaleng ongko bari dicekek samare bari ngarewos tah kitu atuh ulah kitu anggur rasakeun kacapena rasakeun kalungsena lalaki usaha melaan nu jadi pamajikan maka pamajikan walus ngarasakeun kalungse nu jadi salah edek init usaha balik usaha tah kawajiban salah pamajikan mah alus tanya ay akang enjing bade kamana macul berarti ibu teh kudu nyiapkeun paculna kaos kakina sapatuna lakna baju paranti ka kebona ulah nepi ka salegeut init ternyata pacul eueuh si horeng diijeum RT kusaha diijeumkeunana ku pamajikan pantes eutik salah kana gurubug cing atuh kalah ka diijeum-ijeum mata tugas imam mah tong ngijeumkeun barang salaki tanpa izin ti salakina iya matu dan yangan sepatu nuhi jadi gigibing anjing nuhi jadi baledok-baledok budak mana kaos kaki rangsa ku ucing mana lakon be aku berit bapak ini teh dek macul hampura lain mawa jongjon hate tapi mawa ngegeremet hate geduk macul lapar ongkoh nyokot karena tomat batur pang cukup buka tomat ulah didahar
cikeneh dia menang obat. Kumaha jawabnya? Paduli jang modar oge di sawah. Naon di imah ge eueuh nu mihara. Lantaran pamajikan teu peka karena kahayang salah. Kudu kumaha atuh lamun salah kieu usaha? Siapkeun paculna, kaos kakina, sapatuna, lakna. Tanya isuk-isuk, bapak bade ka kebon, sumuhun, iya bapak paculna, ta ieu mistingna, ta ieu cai dina akuana, ta itu sapatuna, ta ieu kaos kakina. Mun bisa asupkeun kaos kaki ku ibu karena cokor salah kina. Wah, ieu mah berat ilmu. Init bapak macul, geduk-geduk macul, dajong-jong hatena. Nah, pamajikan ngadorong ku kahadeanana. Balik samut ku ibu, di mana? Nalawang panto. Gening bapak parantos umpi. Nya, alhamdulillah bapak gening salamet. Cokot keresekna, desrik geus eueuh sangwan. Cokot pan paculna, laan ku ibu teh sapatuna. Tadi ge ku ibu diasupkeun, ta ayeuna ku ibu dilaan. Nyata bau tarasi, anak kan leuwih mandaeuh nu bau geuning. Get diuk salah kini lebang barung cokot cai anu ti istia ken bayar tong make gula-gula acan teu amis eta cai teh disidik cai herang tapi bapak suruput-suruput bangun anu kareut ternyata nu matak amis lain gula na tapi nu amis budi pamajikan kasalah kini aduh ya sok rasakeun bisa dipercaya ngeus kitu cekelan leungeuna bapak beli bade ka jaman sok ayeuna cai haneut parantos nyapa cai tiis parantos hayogi waduh keren teuing anjir ah init bapak ka cai teukul mani ibu tong ngador cicing kaluar bapak teu jaman bikeun ta ieu bajuna ta ieu kopeahna ta ieu sarungna ieu bapak sajadahna mangga na tepan heula wah kumaha we raja tuh. Ngan ieu teh ceramah teh di jero teuing, da dina kiceun mah eueuh nu kitu di ditu. Beres kitu, salaki geus salat, ibu teh cicing. Deuk naon dina hate geus norweco, tempo keur rukuna, tempo keur sujudna, tempo keur ngadoana, hate ngacacang. Salaki aing nu atlet kosong perut kitu, meureun milaan jisim aing. Akhirna beres salat, kuliwat ibu ka hareup, deuk naon, deuk menta hampura ka salaki. Bapak nah hapunten jisim abdi cape lung seri putunuh gening bapak temelaan abdi lu atlet kesa ngoprot abdi anu disigalakeun ku bapak hampura bapak wah beki eueuh di ditu eueuh teu kudu ibu kikicepan abdi ge apa da tipe urang malain kitu atuh datang salah kita balik gening maneh menang duit teu tamu eta mah heueuh pak sedih lah tuh dah cek salah kita boro-boro balik nampak yang mantau ke tuh sekalian di situ aduh capek baingan Allah murka kunaon sababna sholat dan ditolak tahajud ditolak ibadah dan ditolak sapanjang pamajikan goreng katut kesalah kini mengus ayo sesuri anu haban uli latu tak iya tak anu rumah saya tuh kiyo ya si mak oh teteh yang Bandungan kan baik enggak teteh nurutan asa jauh tanah kalangnya tapi kadinya ngan ayangan ibu kiki tuan kasalah kita salah kini kumaha hula sebab tugas salah kiki kudu bisa munian pangabutuh pemajikan lamun hayang gelis ya dangdana lamun hayang nurut ya contohan lamun hayang jongjon ya rasiko tah kakara ibu bakal buka sifat seperti itu lamun lalakina merhatikan karena pangabutuh jadi pamajikanan magera nyangu tayo beasna magera masak tayo pasakunana magera dandan tayo alatna magera ibak ya iya sabuna mah di parfum tayo parfumna ibu dek barang pentah kasalaki lamun di imah tosayogi da ibu minta ke lamun di imah temerenya ulah isare hayang jeung seungit aya di madian ku sabun ganu. Rugo atuh asa hees jeung doma garut. Jadi langit. Saha bener? Salah saha eta? Lain salah pamajikan, salah urang, salah ku lalaki. Mata kudu balen. Balen teh artina saimbang. Keur nebus kana karidoan Allah teh lalakina kudu ngarti, pamajikan teh kudu surti. Dua, tilu, tilu. Allah nolak sholatna, Allah nolak tahajudna, Allah nolak segala rupa bentuk ibadahna. Sapanjang tatangga goreng patut jeung tatangga na.
Aduh. Orang penting ngerti tiap orang ngomong berkitik si Musuri. Kunaon ibu. Sapanjang tatanga goreng patut jeung tatangana. Urang inget-inget, urang inget-inget. Bisi baheula urang pernah nyengor ngahwa sesenta. Tujah tejeh tujang tajong ka tatanga, can minta hampura tapi ka detik ayeuna. Naon hartina? Salat urang, zakat urang tiba reto, lamun tatanga jadi hate tapi ka detik ayeuna. Mata koyahna, bubar ti dieu nyimpang heulanya. Kana ambung ambung insyaallah. Jika ari insyaallah mah atuh jiga ieu. Jika bobodoan jeung bejergeun. Teu boga dosa da sok berpelukan jeung tatangga teh kieu tah. Ayeuna meureun. Oh bisi ieu mah teu ngomongkeun ibu abdi mah. Ngan bisi aya tatangga nu nyeri hate ku ucapan urang, bisi aya tatangga nyeri hate ku sikap urang. Naon hartina salat urang, zakat urang, saum urang? Lamun tatangga nyeri keneh hatena nepi ka detik ayeuna, mata keur ditebusna salat supaya ditampa, ibadah supaya diterima, teangan korehan. Bisi aya tatangga nu nyeri hate ku awak urang. Adat. Ana ari menta hampura acan aya nyebutkeun kira-kira moal di hampura mah bingung atuh. Tah geuning eta ibu geus bisa ceramah. Iya, ngaran-ngaran hirup ka ayeuna era politik. Beda pilihan itu wajar. Nu teu meunang mah pasti jeung tetangga lantaran beda pilihan. Politik mah tong maksakeun. Aya Anies Baswedan pe, deuk Prabowo pe, deuk Ganjar Pranowo silahkan. Kumaha ibu? Urang mah jeung Pak Kades moal tutah titah ka itu jeung ka dieu. Wawu gente. Nah cinta ibu mah hayang Anies Baswedan alus sana Jakarta ge kitu. Cinta ibu mah hayang Prabowo karunya eleh wae. Nah cinta eta nu saurang hayang saha? Aduh cenah hayang Ganjar Pranowo. Nah dewasa. Nah cinta ciri dewasa eta huisan kabeh. Politik rakyat. Politik rakyat tetong jauh-jauh teuing nu kitu patut. Pek tangtukeun. Nu teu meunang mah papaseaan jeung dulur, teu meunang papaseaan jeung tatangga. Nah, sabab ibu maot mah teu mungkin Prabowo milu tahlil. Angger jeung tatangga, hajat kieu nu kagandengan tatangga, hajat kieu kadang-kadang nu kagimbreungan tatangga, nyeri huntu tatangga, urang geus aya hiburan. Kumaha cenah tatangga? Bae sok ka hiburan, urang meureut ini heula we daripada maneh teu jadi. Hebat mah hate tatangga. Mata paingan atau ancaman Allah, sholat ditolak, zakat ditolak, saum ditolak, sapanjang tatangga goreng patut jeung tatanggana. Maka bubar di dieu, sing inget jeung sing eling. Hiji, patokan ibu sing hade kanu jadi inung, sing alus kanu jadi bapak. Dua, ibu kudu alus kanu jadi salaki ibu, katilu urang ge kudu alus jeung tatangga urang. Ibu miwah bapak sadayana, lain simburing teh yang heubeul. Sora ge geus beak ge. Ke kamar itu ya, di telepon ku Pak Kades teu teuing cing teu boga jadwal di dinya tempo heula cenah jadwalna teu teuing cing teu da poho deui aya di korehan teh nya aya jadwal kan hampura da aya keur kieu mah nya lain teh hayang ieu nu penting mah hikmahna we sing gede setengah jam ge penting mah nu kieu we wah si eta poho nu kieu ieu pan cing kene beuteu nya diomongkeun aing Si bi ocoh gitu. Ente udah maksudnya teh keur kaganggu kesehatan nu kadua keur peurak. Jadi ngomong tuh nyeri sebenarnya. Ngandalah di kumaha da jadwal bisi ngamu kurang dieu. Ai ge mah kudu diguguhkeun bae. Kan wayana kudu katalar sing alus ka indung ka bapa, sing hade ka salaki, sing alus oge jeung. Hade ye ceramah teh nepi ka juga ahartian kitu teuing bubar ti dieu aya kumangke we inung bapa masih kene aya teu tepungan ti ayeuna inung bapa masih kene aya ulah urang baju alus-alus tapi kolot masa potong kitu ka bedang ulah urang dahar ngeunah-ngeunah tapi kolot mah boga-boga beas ge teuing aya teuing eueuh ulah urang ngeunah-ngeunah sarina sebring bet boga kolot mah anggal lagi pinuh kutumila ulah urang ngeunah-ngeunah dina gedong sigrong bari iuh boa kolot mah nyarak celakan cai hujan tepungan tepungan lebih raku geus kolot kudu menelkeun kenteng tah atuh kasalaki sarua ibu ragap angen salaki tempo banget salaki lapri puna lungsena capena sugemakeun ku ibu
cukang lantaran sholat ibu diterima tilu rupa hiji inung bapakna dua salakina katilu tatangana urang geus sholat urang geus zakat urang geus saum cantang tu Allah mikeun sawarga lamun inung bapak nyeri hate lamun salakina nyeri hate lamun tatangana ge nyeri hate matak islama lain sakadar kudu ngotek tak Quran tapi islama kudu ngotek tak oge ilmu sosial supaya ibadahna alus ka masyarakat bagai hade ibadah alus jeung masyarakat goreng ieu teh kurang hade paingan da setengah genep nih. Ibu bapak mudah-mudahan budak nuli hitan malahan inungna dikawinkeun cenah nya eta mohon sing sakinah mawaddah warohmah amin atuh urang kalih nuli hitan ge sami sing jadi budak jalma anu saleh amin ibu-ibu ge sing sareha amin bapak-bapak oge sing jarak jang amin sing baranyang umur amin malah mener sing parak milih amin sing dareket rezeki atuh pakades ge sami katembona warada orot awak pakades teh meureun jangareun di pamarentah meureun dari kamari wakan panker ngukut hayama bobok awak nanti ayan wajigan nanti dek pidato ke jingan usiun ayo Pak Ustadz Sami cing geng milik cing sehat oh. Amin itu nebus dosa nabi ya Pak Ustadz lumpul ke abi abi itu Pak Ustadz kedah tak kuduk itu biocoh nuhun mudah-mudahan aya guna jeung manfaatna malah mandar sing jadi pelajaran hikmahna beh dituna omel teh sing ngajadikeun bahan amal pikeun urang sakumna sakitu bapak nu kapi hatur billahi bisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.